Diasatan ku sia kabeh. Wah, loba euy jukut ya. Kedeung kudu diala di dinya. Anjing, ari sia saha? Ngahalangan jalan aing nya, kos jalan pribadi wae ngahalangan jalannya. Teu nyaho aing saha? Teuing deh kah. Teu nyaho ka sia, emang sia saha? Teu apal aing, sakitu keren kieu aing, aing teh pengusaha sia teh. Sia saha ha? Daek teh tukang ngarungan jelema. Sia yang dikarungan ku aing. Ajig, tukang ngarungan jelema serem euy. Aduh. Hampura Pak, abdi mah bieu teh heureuy. Henteu daek kata heureuy-heureuy lah. Sanes ari bapak sok ngopi tara? Komo we, bako ge dihakan ku dewek mah. Muhun Pak, kaleresan ieu teh kopi teh abi nyanak ari sok ngopi jeung ngaroko mah atuh. Nyangakeun Pak. Hapunten nya. Mangga. Lah ajig, padahal mah teteh kopi teh cangkangna ek dipiceun anjing tadi teh ku aing teh. Hah, ku aing ditipu paduli teuing lah. Hakan sia ditipu ku aing. Padahal aing tukang ngarit, lain tukang ngarungan jelema. Lumayan pan menang kopi gratis lah. Anjing. Kopi kosong. Katipu aing. Gelo teh lah. Apang ku sia kabeh.